Wah, mantap euy aing jambu ararasa kieu euy. Oh, jambu bandar kadenya. Ayam aku aing dijual itu euy. Mantap ya jambu euy. Saroroneng kieu ya. Ayo kenalan euy. Eh, Yuk. Hai. Aing keur nyaangan wae, Yuk. Ka mana sorangan euy? Biasa, ayeuna mah keur buahan, ayeuna mah punya buahan euy. Anjir. Sorangan ayeuna mah teu kanu buahan teu kanu bengkel deui nya euy. Hanteu ayeuna mah aing kana sagala we kana buah-buahan, ayeuna mah naon cau kadu ayeuna mah. Oh, hebat atuh Yot dewek sorangan kanu buahan mah ya aing boga jambu sugan payu euy. Tuh aing mending sarasa kieu jambuna. Oh, geus lah kebenaran aing kebutuh jambu ieu lah, teh sabaraha jambu. Heuh geus kajian aing mah 50 oke lah. Aing nu penting mah payu we lumayan ya jeung meuli udud aing Yot. Bang, geus 30 ada saeutik jambuna ge. Eh, obat tuh dulu tuh. 50 itu. Dulu geus sarasa kitu. 50 mah nyambut jeung wae cek aing mah. Ah, ieu teh nya. Murah deh soalna mah ieu teh euy. Ah, geus sok obat ka dieu. Oh, geus lah kajian pada we ka maneh ka dinya aing mah lah. Dah hitung we lah tah, 50 tah. Ya geus ya. Pas 50. Ah, geus. Geus sok kalau jam ieu jam udah nya. Oh, siap. Aing da ya lainna. Aing rek nyangan anu di ditu euy, salah nya. Oh, Ayo sok we. Oh, oh, oh. Makan goblok lumayan aing gocap ya. Aduh, jeung meuli urut jamun mah kopai sina kurbogana kepanggil. Wah, ya aing pasti gede batir na untung ya aing jambu euy, jangan lah. Wah, anjing lobet mah jambuna loba euy, wani aing 50 mah euy lah. Gede batirna pasti mah lah aing naik lah. Dok, urang uang ngala jambu ka kebon. Jambu alaeun euy soalna bisi kapiolan ku lalai urang. Oh, siap je lah, ayo urang ngala. Anjing, atau aya nu keur ngala itu euy. Woi, itu jambu aing euy, tong dialaan euy, turun, turun. Oh iya. Aing tadi bakal ka we ke jalan ngasak nama yo. Oh, obat eta jambu aing, turun goblok. Turun goblok. Nah, aya tanda polisi bawa ka dieu ku aing. Nah, kata polisi dibawa ka dieu. Nah, itu sebenarnya jambu nu saha ieu teh nu boganana teh? Oh, itu nu aing kehet jambu teh. Ceh, bang aing menang meuli ieu teh ti si kuyu jambu teh aing 50 ieu teh. Pokona mah uing teu nyaho naon, ieu jambu aing. Anjing ieu teh kumaha ieu teh jambu nu saha teh ya aing jadi lieur kieu ye. Pokona mah teu nyaho naon, ieu jambu aing kadikan. Oh, aduh. Naon geus pangalakeun mah? Aduh, aing jong wae ku si kuyu katipu jada teh. Huh.